Qala Muhammadun huwa ibnu maliki ari hirup ula eleku salaki musolian ala nabiil mustofa lamun galak gewat bebeja ka bapa wa astainullahu fi alfiya komo lamun teu bisa mere napaka tukaribul aqsa bilab di mujaji lamun deket tong dibere sunah nabi. Kola Muhammadun huwa ibnu maliki lamun aya istri galak kasalaki musolian ala nabiyil mustofa gowat giru bebejakeun kami toha wa astainullahu fi alfiyah mun bisa mah tong wakabali ka imah tukoribul aqsa bilab dil mujaji komo lamun teu mere sunah nabi.